Tega Lara, tega Pati, tega Penasti Kersa Hyang Tumampara. Ya inggih. Ieu Bima dicabak ku ieu Senopati Astina Jarasabda. Ngadak-ngadak salirana panas tutung lami-lami. Malahan jadi arca ieu Bima Pandawa kadua. Gada moal sieun aing mah. Eueuh turunan ti dituna aing kudu ngejat kudu kitu. Dah kurang ajar. Eueuh turunan. Eueuh. Eueuh teu sieun ku gada. Sorry euy lieur. Aduh. Ayo kepok. Galandangan jor-jor ka negara Astina sia kurang ajar. Raja eueuh kaboga. Eueuh kagableg ayeuna mah deuleu. Bangsat. Bener-bener sia jadi jago Astina dek melaan anu salah. Singkir jeung aing. Bener? Iya, maju. Jangan lari mengayat. Lari ngalaka. Laden, iya. Woi. Hebat euy. Hebat euy. Rada cukup ya pangarti nama. Ayo. Wallah. Hui. Percaya, percaya, percaya gelut mah. Percaya. Percaya. Ari usik mah. Ai soal usik mah. Heeh. Sok sia. 12 tahun teh atuh diajarnya ku. Hayang nyaho. Percaya, percaya. Percaya ini ku babaturan mah. Ai nyiku mah. Woi, woi. Alah. Top. Tek Aden. Edan sia. Ayo, woi, woi. Ayo. Sok deh kumaha woi. Woi. Musik sia. Mana ning tangan kanan Astina, tangan kanan Astina piye? Kasumut mah herder Astina. Mana herder nanti gitu teh nya. Astina teh. Bim. Wih. Hebat. Memang hebat Bima maneh oge. Memang hebat. Tapi keur kaula moal pati-pati sanggup dijadikeun senopati Ingalaga Jarasabda. Bima. Pemain belian teh ieu mah. Tega lara, tega pati, tega. Penasti Kersa Hyang Tumampara. Ya inggih. Ieu Bima dicabak ku ieu Senopati Astina Jarasabda. Ngadak-ngadak salirana panas tutung lami-lami. Malahan jadi arca ieu Bima Pandawa kadua. Ngagubrag nih. Kawas arta. Kawas arta tutung. Hidup Jara Sabda. Hidup Jara Sabda hidup. Jara Sabda hidup. Hidup Jara Sabda hidup. Jara Sabda hidup. Anak Prabu pemen tingali tadu dipikasieun teh tutung. Si mana bro? Tutung. Si mah tutung. Wayahna para Kurawa meuli semen. Neangan batu jieun arsa tangtungkeun di alun-alun temok. Hiji, hiji, hiji. Gusur. Gusur. Mangga mangga. Sok gusur. Tangtungkeun. Silakan tingali ku rakyat aslina. Jeung digusur dipanggul jelema kieu mah. Sok nya. Tingalikeun Citra Yuda, tingalikeun. Kade bisi kena Panggul atuh. Citra Yuda mah pedas. Yung, ah yung. Baheula ge. Baheula ge manggu aing. Sok. Tingalikeun hampang kieu. Mana? Wih, duh. Wah, baheula ge manggul oplet mah. Tong ngabodor atuh. Keur dinas, sugana anu seuri. Sok, mah pedas. Persanten percaya ditaekeun deui gaji teh mah. Opatan deui. Kumaha? Opatan deui. Yudhistira, Arjuna, Nakula, Sadewa. Nemereng Tambah deui saha? Gatot Kaca, Abimanyu. Eta we beunang eta we geus moal aya panyakit. Moal aya panyakiteun deui moal. Hiji deui we Semar di mana ina? Nya eta di nagara Wirata. Sae mangga mangga mangga. Bilih peryogi para Kurawa pikeun ngabantoskeun oge pituduh jalan. Moal mawa nu barareye. Kabeh urang Kurawa mah ngan ukur kalaka huntu. Teu kapake Uras genggerong tah kaula boga balad. Boga pasukan. Boga pasukan. Ya upami kitu mah mangga. Dek nyampurane barat-balad siluman di jalan. Mangga nuhun nuhun. Dek ngonang uka-uka. Mangga bade uka-uka, bade aki-aki. Gentayangan. Bade naon-naon oge mangga mangga mangga. Wilujeng. Saurkeun ka Gusti Prabu sing persanten opat jelema dewe genep. Si Gatot Kaca si Abimanyu. Genep. 7. Saha Kresna. Kresna. 8. Saha Semar. Salapannya. 8. Saha Cepot. 10 ka Sidawala. Pameng. Pameng si Gareng. Ya teu naon, teu naon. Haji Doglet weh. Urang Jatiwangi. Haji silik mah ulah. Tewak paehan, entong dipaehan tah mah. Naon penta kenteng. Penta kenteng. Wah. Urang Wirata sampurasun kaula rek menta anu ngaran Arjuna Yudhistira Nakula Sadewa. Sampurasun. Oh, Kuning.